بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم 500 Bismillahirrahmanirrahim. Hakku kabiril ikhwati, ari hakna dulur nu leuwih gede lanceuk ala sogirihim ka anu handapunana ieu ikhwah lanceuk ka adina eta kahakil waladi saperti hakna kolot ala waladihi kabudakna ieu walid kahakil walidi eta saperti hakna kolot ala waladihi kabudakna ieu walid gaganti kolot ari lanceuk teh kawajiban lanceuk kanu jadi adi saperti kawajiban kolot kabudak. Hakul waladi ari hakna budak ala walidihi wajib kakolotna ieu walad ayyuhsina eta yen ngaluskeun ieu walid ismahu kana jenengan walad wa adabahu jeung kana ngadidikna walad wa ayu alima jeung yen ngawurukan ieu si walid ku kawalad al-kitabata kana nulis wasyabahata jeung kana ngojae berenang ngojae sunah rasul waromayata jeung manah wa alla yarzuqa jeung yen ulah mere rezeki ieu si walid hu kawalad illa thayyiban kecuali anu halal wa anna yuzawwija wa yuzawwija jeung yen ngawinkeun ieu si walid ku kawalad ida adroka di mana geus cukup umur ieu si walad kawajiban kolot kanu jadi budakna artosna hak budak anu dibikeun ku kolot hiji meunang ngaran nu halus meunang didikan meunang wurukan
diajar nulis, diajar olahraga. Eta teh kewajiban kolot anu ditarima ku urang. Di mana geus cukup umur, tanggung jawab keneh kolot keur ngawinkeunana. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Al-Hakimu Imam Hakim. Hakikun hakikun ari nu hak bil mar'i kahiji jalma eta antakuna yen bukti lahu pikeun ieu mar'un naon majalisu pirang-pirang majlis yakhlu anu nyepen ieu mar'u piha di ieu majalis wa yadhkuru jeung eling jeung nginget-nginget ieu mar'un dunubahu kana pirang-pirang dosa na mar'un payastagfiro mangka nyuhunkeun hapunten ieu mar'un Allah ka Gusti Allah minha tina ieu dzunub. Jadi orang perlu boga tempat khusus, boh musola, boh masjid, boh tempat naon wae anu dina eta tempat teh urang bisa nyepen menyendiri. Maksud menyendiri di dinya erek nginget-nginget kana dosa jeung erek menta hampura ka Allah. Jadi ulah aya gangguan ti makhluk nu sejen. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Hakun ari anu hak ala kulli muslimin ka setiap jalma anu muslim eta ayyagtasila yen ngumbah ieu si muslim mandi ngeureun maksud fi kulli sab'atin dina setiap minggu kira ku saminggu sakali naonana yaum sab'ati ayamin dina setiap 7 pirang-pirang poe lain saminggu sakali pikul li sab'ati ayam ya naonana yauman poena pihi anu tetep dina ieu ayag silu ngumbah si muslim pihi dina ieu yaum ra'sahu kana mastakana wa jasadahu jeung kana jasadna ieu muslim. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Abu Hurairah. Hamlul aso ari nganggo iteuk alamatul mukmini eta pirang-pirang alamatul mukmini eta ciri jalma mukmin wa sunnatul anbiya'i jeung sunnahna para nabi. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Dailami Imam Dailami. Husiba dihisab saha rajulun hiji jalma miman tisapalihna jalma
kana nu bukti ieu man qoblakum dina samemeh aranjeun kabeh. Palam yujad mangka teu dipanggihan lahu pikeun ieu rajul minal khairi tina kasayan naon sayun hiji perkara oge. Ila annahu kecuali sanyana ieu rajul teh kana bukti ieu rajul rajulan eta hiji lalaki musiron eta jalma anu beunghar wa kana jeung bukti ieu rajul yukhalitu eta cacampuran ieu rajul annasa ka jalma-jalma wa kana jeung buktos rajul ya'muru miwarang ieu rajul gilmanahu ka pembantuna ieu rajul ayyatajawazu kana yen ngahampura ieu gilman anil mu'siri ti jalma anu miskin. Musir beunghar, mu'sir miskin. Pakola mangka ngadawuh saha Allahu Gusti Allah azza wa jalla li malaikatihi ka pirang-pirang malaikatna Allah. Nahnu ahaqqu bidzalika minhu. Nahnu ari kami ahaqqu eta leuwih ngahak bidzalika kana eta kalakuan minhu ti ieu jalma. Tajawazu kudu ngahampura aranjeun kabeh anhu ti ieu jalma. Rawa ngariwayatkeun nu kana di Sal Bukhari Imam Bukhari. Kumaha nu beunghar ngahampura nu miskin teh. Misalkeun urang nincak jadi jalma beunghar. Tuluy dongkap hiji jalmi nu kirang mampu nambut mangrupa artos misalkeun teh. Anu miskin nambut ka nu beunghar. Kari-kari eta si miskin teh teu mampu keur mayarna. Tah maksad tajawaju anhu teh gitu. Jadi ngahampura jalma nu beunghar ka jalma nu miskin boga hutang ka manehanana kitu. Sakumaha pidawuh Allah dina surah Al-Baqarah ayat 280. Wa in kana dzu usratin panaziratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Al Bukhari Imam Bukhari. Haudi ari talaga kuring masiratu syahrin eta sapanjang perjalanan sabulan. Wazawayahu jeung lebarna ieu haud
sawaun eta sarua ae gorodohu mislu tulahu panjang jeung lebarna sarua wa ma'uhu jeung ari caina ieu haod abyadu eta leuwih bodas minal labani tinimbang susu warihuhu jeung ari ambeuna ieu maun atyabu eta leuwih seungit minal miski tinimbang minyak misik wakizanuhu jeung ari gelas-gelasna ieu haod kanuju misamai eta saperti pirang-pirang bentang langit man ari saha jalma yasrobu anu ngaleueut ieu man minha tina kizan tina gelas eta fala yadma'u mangka moal ngarasa haus ieu man abadan dina salawasna rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Saikhoni Imam Bukhari Muslim Saikhoni Ani Ibni Umar kata Ibnu Umar Rasul ngagaduhan haud talaga namina panjang jeung lebarna sami ukuran lamun dihitung perjalanan sabulaneun lamun di leumpangan teh caina bodas leuwih bodas tinimbang susu seungitna leuwih seungit tinimbang parfum misik gelasna oge saperti bintang nu aya di langit sehingga lamun jalma ngaleueut tina eta cai nganggo gelas nu nembe moal ngaraos halabhab haus salilana al hijamatu ari hijamah dibekam hijamah tanpa'u eta manfaat ieu hijamah mingkul lidain tina setiap penyakit ala eling fahtajimu mangka kudu dibekam aranjeun kabeh miceun getih kotor ari bekam sunnah 40 poe sakali mingkul lidain tanfa'u mingkul lidain jadi obat tina setiap penyakit rawa ngariwayatkeun kana hadis Dailami Imam Dailami al hujjaju ari pirang-pirang nu munggah haji wal ummaru jeung nu ibadah umroh wafdullahi eta tamu Allah yu'ti masihkeun Allah him ka ieu hujjat jeung ummar makana perkara saalu anu nyaruhunkeun ieu hujjat jeung ummar wa yastajibu sareng ngaijabah Allah lahum ka hujjat jeung ummar makana perkara da'au anu ngadua ieu hujjat jeung ummar wa yukhlifu jeung ngagentoskeun Allah alaihim pikeun hujjat jeung ummar makana perkara anfaqu anu ngainfaqkeun ieu hujjat jeung ummar ad-dirhama alfa alfin ad-dirhama kana 1000
alpa alpin kana jadi 1 juta. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis al Baihaqi Imam Baihaqi mantap disebutna oge duyufullah pirang-pirang tamuna Allah jalmi nu munggah haji jalmi nu umrah. Da panggilan eta mah murni ti Allah panggilan. Sabab geus loba nu nisob tapi can kanasibkeun, tapi buktina mah nisob can nepi nasibna mah geus nepi. Tak disebutna duyufullah. Ari ngaran-ngaran tamu kapan? Nu ngundangna langsung Allah. Nami-nami tamu dimuliakeun, nu ngamuliakeunana langsung Allah. Sehingga ngadoa para hujjaj jeung para umar yakin bakal diijabahna. Tak lamun aya nu rek indit haji atawa umroh, penta doana, titip doana. Al hajarul aswadu ari hajar aswad. Hajar aswad teh batu hideung anu aya dina ujung dina salah sawios juru Ka'bah, lempengan multazam. Aya hajarul aswad. Eta min hijaratil jannati tisapalihna pirang-pirang batu surga. Wama jeung perkara wama jeung teu aya gitu fil ardi di muka bumi minal jannati ti surga goiruhu ari salianti hajar aswad. Eueuh deui batu nu aya di bumi nu langsung ti surga kecuali hajarul aswad. Parebut hayang nepi ka dinya teh. Sehingga jalma nu keur tawaf sunah istilam. Istilam teh ngangkatkeun panangan salempengan hajar aswad. Bari maos bismillahi Allahu akbar. Dampal panangan teh dikecupkeun kana lambei urang. Teras jiga urang ayeuna ngagerwan hiji jalma ngacungkeun leungeun kita. Bismillahi Allahu akbar gitu. Bismillahi Allahu akbar 3 kali. Hayang nepi nya kari, hayang nepi langsung ka hajar al aswad bisa ngan wayahna parebut. Ngan nalika keur tawaf setiap puteranana disunahkeun istilah. Tidinya dihitung 7 putaran teh awal mulana. Kapanari tawaf teh 7 putaran. Muteran Ka'bah. Wakana jeung bukti ieu hajar abyadho eta leuwih bodas kalmai sapertikeun cai. Bening tadina mah bodas eta. Walaula jeung lamun henteu. Walaula ma massahu. Jeung lamun henteu. Keuna hu kana ieu hajar. Jeung lamun teu keuna kana ieu hajar. Naon min rijsin tisapalihna min rijsil jahiliyati tisapalihna najis bangsa jahiliyah.
mamassa moal kena hu kana hajar saha zu'ahatin nu ngabogaan panyakit illa bari'a kecuali bakal cager. Kana lika mindahkeunna teh geuningan Rasul nyayogikeun kaen 4 juru diantawisna ieu keur nerangkeun rijsul jahiliyah. Sedengkeun anu ngalihkeun eta kapan sanes orang mukmin wungkul setiap juruna sakumaha dina khulasoh dicepengan ku setiap pemuka golongan. Jadi asal mula batu hajar aswad mah sebenarnya henteu hideung sote nalika ayeuna kakenaan najis nu bangsa jahiliyah gitu. Kumaha ayeuna leuwih lila cicing di dunia leuwih loba jalma anu boga dosa ngecup kana eta batu. Jadi hideung nama ku akibat dosa-dosa jalma. Dasa tadi nama batu nate bodas wakana abyado kalmai. Bodas saperti cai bening ngagencelang. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Tobroni Imam Tobroni an Ibni Abbas katampi ti Ibnu Abbas. Lamun teh mah baheula teu kakeunaan ku najis-najisna jalma jahiliyah, setiap jalma nu ngecup kana eta hajar aswad bakal jadi cager tina saban-saban panyakit. Nah, ini mah da geus jadi hideung. Al hajarul aswadu ari hajar aswad yakutatun eta teh batu yakut baidou anu bodas min yakutil jannati tina batu yakutna surga. Wa inna masawadat jeung pastina ngahideungkeun tuh aya di dieu. Wa inna masawadat jeung pastina ngahideungkeun hukana hajar naon khotoyal musyrikina pirang-pirang kasalahan jalma musyrikin. Hideungna teh eta kusabab eta. Yub'asu bakal dibangkitkeun ieu hajar yaumal kiamati dina poenan kiamat misla Uhudin kana saperti gunung Uhud, bukit Uhud hal jadi ngageungan gitu. Yashhadu nyaksi ieu batu liman kajalma istalama anu istilam ieu man hu kana ieu hajar. Subhanallah. Wa qabbala jeung nyium ieu man hu kana hajar min ahli dunya ti ahli dunya. Bakal jadi saksi keur jalma nu pernah istilam. Aya nu ngalogatan nyabak, aya nu ngalogatan uluk salam kana istilah. Jeung ka jalma nu pernah ngecupna. Oh ieu mah yeuh pernah ngecup urang ceuk hajar aswad teh engke poe kiamat teh kitu. Disalametkeun. Tak untung pisan jalma nu pernah nepi ka dieu. Rawa ngariwayatkeun ku kana hadis Huzaimah an Ibni Abbas katampi ti Ibnu Abbas. Luar biasa perjuangan pasadak-sadak jeung jalma nu jangkung gede bari hararideung.
samemeh ngecup Hajar Aswad teh ngaletakan heula kesang jalma nu hararideng bari badag da hese. Nah, orang Indonesia teu nepi kana tak na acan. Geus masrahkeun diri mangga Gusti bade dipundut di dieu oge. Kakara we nepi kana Hajar Aswad. Teu padu fase saledeg tuluy nepi hese luar biasa nyawa taruhana oge. Saking kulobana kitu nu hayang komo keur meureun jigana keur hajian kieu. Al-iddatu ari rasa tegang, ketegangan tak hari eta bakal datang ieu hiddah khiyaro ummati ka pirang-pirang pilihan umat kaula. Rawa ngariwayatkeun kana hadis saha at-Tabrani Imam Tabrani an Ibnu Abbas katampi ti Ibnu Abbas. Al-hasadu ari sifat hasud yaqulu eta ngadahar ieu hasad al-hasanati kana pirang-pirang kaalusan. Kama taqulu kama saperti perkara taqulu anu ngadahar atawa ngalenyapkeun naon annaru seuneu al-hatoba kana suluh dina pada ngalenyapkeunana kagorengan leungit ku hasud suluh leungit ku seuneu. Wasodaqatu sareng ari sodaqoh yutpiu eta mareuman ieu sodaqoh tutfiu eta nyare mareuman ieu sodaqoh al khoti'ata kana kasalahan. Kama saperti perkara yutpiu mareumkeun naon alma ucai annaro kana seuneu. Wa sholatu jeung ari salat eta nurul mukmini cahaya na jalma mukmin. Wasiamu jeung ari puasa junnatun eta benteng. Eta jadi benteng minan nari tina seuneu neraka. Jadi benteng penyelamat. Sanajan kasep cek paribasana geulis ari tara salat mah cahayaan ieu tapi kasep teu pati geulis teu pati salat osok bakal kaluar inner beauty kageulisan jeung kacahayaan. Wassalatu nurul mukminin. Hiji hasud bakal mareumkeun kana kaalusan saperti ngabeakeunana seuneu kana suluh. Sodaqoh bakal jadi mareuman kana kasalahan saperti cai mareumkeun kana seuneu. Salat jadi cahaya keur jalma nu mukmin, puasa jadi benteng penyelamat tina neraka. Rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah. Al hikmatu ari hikmah zollatul mukminin eta nu diteangan ku jalma mukmin. Dollatul mukmini eta nu diteangan ku jalma mukmin.
lamun dina ilmu mah manfaatna hikmah teh. Rawa ngariwayatkeun hukana hadis al-Qodoi Imam Qodoi. Al-harbu ari perang khud'atun eta teh tipuan, tipu daya. Al-haya'u rawa ngariwayatkeun kana hadis al-Bukhari wa Muslim an Jabir katampi ti Imam Jabir. Al-haya'u ari sifat haya. Layatin teu datang ieu haya illa bi khairin kecuali kalawan kasaean. Rawa ngariwayatkeun kana hadis sa-Saikhoni Bukhari Muslim an Imron katampi ti Imron bin Husain. Al-hikmatu ari hikmah tazidu eta nambahan ieu hikmah asyarifa kana kamuliaan. Kade nu disebut hikmah teh lain teuterak di kadek, lain teuterak ku silet. Hikmah teh lamun dina ilmu mah manfaatna gitu. Tazidu eta nambahan ieu hikmah asyarifa kana kamuliaan. Syaropan kajalma anu mulia. Asyarifa ka anu mulia, syaropan kana kamuliaanana gitu tibalik punten. Wa tarfa'u jeung ngangkat ieu hikmah al abda ka hamba. Al mamluka anu dipimilik hatta tujlisa nepi ka yen ngadieukeun ieu hikmah hu kasi abdun majalisal muluki dina pirang-pirang tempat raja. Rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Ibnu Addi Imam Ibnu Addi an Anas katampi ti Anas. Al halalu ari halal bayyinun eta jelas wal haramu jeung ari haram bayyinun eta jelas. Wa bainahuma jeung eta tetep antara halal jeung haram. Umurun mustabihatun ari pirang-pirang perkara anu samar, subhat samar. Layalamu moal apal ha kana ieu subuhat mustabihatea tawa umur saha katsirun kalolobaan minan nasi ti jalma-jalma. Paman mangka saha jalma ittaqo anu ngariksa ieu man asubuhati kana pirang-pirang subhat paman mangka saha jalma ittaqo anu terjerumus ieu man asubuhati kana pirang-pirang subhat pakodis tabroa mangka nyata lulubaran ieu man lidinihi kana agamana man. Ketang bener itaqo mah ngaraksa waqa'a tumibal wa'irdihi lidinihi kana agama man wa'irdihi jeung kahormatanana ieu man jalma nu ngariksa tina subhat agamana sampurna kahormatanana terjaga. Waman jeung ari sajalma waqa anu tumiba man fil mustabihati tina pirang-pirang anu subhat waqa'a tah tumiba ieu man fil harami dina haram
karoin saperti nu ngangon yar'a ngangon ieu si roin haulal hima di sakurilingeun tanah yusiku anu ngamasakatkeun ieu hima ayyuwak yusiku nu ngamasakatkeun naon ayyuwakian yen nibakeun ieu si roin hukana hima ala eling-eling wa inna likulli malikin jeung sayatosna pikeun saban-saban kerajaan hima ari aya anu dilarang gitu lah. Ala ingat wa inna himallahi jeung sayatosna anu dilarang ku Allah fi ardihi di bumina Allah maharimuhu eta pirang-pirang pangharaman Allah. Ala ingat wa inna fil jasadi jeung sanyana dina jasad mudghatan ari aya getih kimpal wa ida sholahat di mana beres ieu mudghah sholaha tah beres naon al jasadu jasad kulluhu tegasna sakabehna jasad wa idza fasadat jeung di mana ruksak ieu mudghah fasada tah ruksak naon al jasadu jasad kulluhu tegasna sakabehna jasad. Ala inget wahia ari mudghah eta al qalbu hate. Rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Saikhoni Imam Bukhari Muslim. Al halifu ari sumpah manfaatun eta teh manfaat lisilati pikeun dagangan mamhaqatun ngalenyapkeun lil barokati kana barokah waribhi jeung kana bati. Memang manfaat tapi di satu sisi lain bakal ngaleungitkeun barokah jeung bati sumpah. Rawa ngariwayatkeun hukana hadis Sal Bukhari Imam Bukhari wa Muslim jeung Imam Muslim. Al humma ari panyakit humma panas tiris demam eta min faihi jahannama hawa panasna jahannam fa'abridu mangka kudu niiskeun aranjeun kabeh kana humma bil ma'i ku cai tak sok dikompres panas tiris. Rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Ahmad an Ibnu Abbas katam piti Ibnu Abbas. Alhamdu ari muji ala nikmati kana nikmat amanun eta teh kaamanan li zawaliha kana leungitna ieu nikmat. Rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Dailami. Al haya'u ari isin wal imanu jeung iman kurina dibarengkeun ieu haya jeung iman jami'an kalawan sadayana
fa idza rufi'a mangka di mana diangkat naon ahaduhuma salah sahiji haya jeung iman rufi'a tah diangkat naon al akharu nu sejen rawa ngariwayatkeun kana Abu Nuaim an Ibni Umar al haya'u ari isin khairun eta teh kasayan kulluhu tegesna sakabehna khair rawa ngariwayatkeun kana Muslim an Imran bin Husain al haya'u ari isin zinatun eta teh papaes wa tuqa jeung ari takwa karomun eta teh kamuliaan wa khairul markabi jeung ari pangalusna kendaraan tutumpakan as-sabru eta sobar wantidharul faraji jeung ari ngadago kabungah minallahi ti Gusti Allah azza wa jalla ibadatun eta teh ibadah rawa ngariwayatkeun hukana hadis al Hakim Imam Hakim an Jabir katampi ti Jabir wallahu a'lam bishawab.